Ya. Alhamdulillah sampurasun wargi-wargi urang Sunda. Dulure-dulure sarosul baraya saadam sahawa saderek nu sarole. Alhamdulillah tepang deui sareng simkuring. Dina acara biasa we cawokah urang lemur ieu teh da maklum geuning ayeuna beuh. Ayeuna mah ku corona gara-gara si Covid dah. Iya. Jadi teu bisa nabuh di nu hajat sugan we sasieun sabeunyeun kanu kieu atuh. Sugan aya milik simkuring. Aduh biasa we ieu teh aduh simkuring teh ya. Di lembur paniisan we di saung. Aduh, ada ayah tamu geuning katingali. Nya entos rami Ujang Budi di dieu. Alhamdulillah. Iya. Aduh aya Kang Budi Rehong teh aya. Aduh geus teu birek deui anjeun teh anu kasep. Aduh irungna bangir. Hanya ka jero bangir. Aduh, aku datang ke rumah cara seperti itu aja Kang Budi ya. Urang teh pan kitu maklum mari hiji waktu majalmi teh urang teh bakal muasailan kieu. Bakal pinanggi jeung poe akhir. Anu ngandung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa, maot pingareuneun namanya. Gitu tah urang samemeh maot teh atuh urang suka bunga we, heula ngahibur batur, ngahibur urang. Iya, kan masalah Covid mah nya. Sabab naon? Covid-19 tina corona jadi Covid-19 tak ayeuna mah Covid tuh jadi teh. Kan aya geuning kieu nih pepeling geuning nya. Kang Budi ni kamari teh simpen di adangu. Kang Budi teh sigan pupujian. Lain pupujieun, pupujian. Tah anu kumaha ari tah Kang Ngupingkeun teh. Pupujian ieu pupujian teh nya keur pepeling. Kanu keur linglung. Iya. Kumaha Kang Budi tah? Tah kieu amasana teh nya. Saha nu hayang salamet iblis teh ulah diturut. Bener. Setan teh ulah dikukut ku nafsu ulah diirut. Setan ngajak ka manusa kedul salat jeung puasa. Jakat ge di asa-asa teu carakana doraka. Arak ge asa kabeuli bebeakan teu paduli. Tapi lamun ongkos ngaji saeutik ngarasa rugi. Wah bener pisan Kang Budi. Kana ibadah ge berat, amal sedekah teu berat. Teu carakana maksiat maksakeun sakuat-kuat. Tah eta sakitu teh simkuring. Sehingga eta teh manapan kitu cenah ada mah loba geuning teh awewe oge mah. Mohon. Ditiung mani diikatan gitu, make baju ge merecetan gitu. Calana ge mani kecet. Siga nemong-nemong. Aduh, bener eta teh keur pepeling keur urang. Mohon laras. Pan aya ning cek batur teh mah geus booming ayeuna mah. Jagalah hatimu, tah diganti pang ku budak ayeuna mah. Mohon. Jagalah suami, jangan kau bohongi. Ridhonya suami, ridhonya ilahi. Allah laras pisan. Jagalah suami, jangan kau selingkuhi. Marahnya suami, murkanya ilahi. Betul. Kalau suami lagi pusing, jadi istri jangan rungsing. Mending buka kutang jeung samping, asongkeun bujur jeung pingping. Allah, pulan. Kalau suami mau nyanung, jadi istri harus mendukung. Teu bedang di mung-mung, calon maru geus melenung. Aduh, eta mah dijogedan. Eta mah ceuk para uita, ceuk para seni batur gitu ngadangu kitu tah. Eta nasuna mah geuning seueur bahasa teh lagu teh aya anu mere pepeling keur urang nya. Eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam, dharma wawayangan wae raga tangga kabasa. Anak kasasanya lampa geuning nafsu nu mata kaduhung, badan anu katempuhan, diri anu kacingciri, ceuk dalang baheula nepi ka ayeuna ge kitu sarua. Itulah. Iya, ada alhamdulillah kamudinya mudah-mudahan pada sehat. Amin.